Jarang kieu di luar mah. Si Bibi kamarana nya. Assalamualaikum. Bi, Bi Haji. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Tadi kunci geningan Bi Haji. Bi, assalamualaikum. Gimana sih Bibi teh geningan? Waalaikumsalam. Eh, teh, punten teh, nembe kadangu, abi teh nuju di pengker nembe teh. Bibi hayu, pan urang kaundangan teh, tos siap can, teh tinggal eta geuningan tinggal mangkat geus digaya kitu. Hayu atuh. Punten teh, hayu atuh urang angkat ayeuna. Har, Bibi, ai si ayah ka mana nya? Ah, ngar si ayah masuk ngereles da ari ka dieu teh. Nya ka mana si ayah atuh nya Bibi? Cing atuh Bi pangneangkeun si ayah bisi ka mana geuningan sok kaluhur kitu sok ningali tatangkalan geuning ten Bibi mah. Punten teh, ke atuh nya urang pilari heula. Tuh baralaki ieu deh nya. Teu kaurus. Har bari jeung kunci ka mana? Bibi sakalian pangnaroskeun kunci ka si ayah. Kan aralus kieu atuh ieu mah mararahal ieu mah. Punten Aa, itu saur si eteh piwarang pangnyanakeun kunci. Oh, nya bejakeun ke ku ayah dianterkeun kitu. Nya. Mah, mah, ieu tadi cek si Bibi naon kita nyokot panci. No, no, no. Ya Allah, ya Robi, Bibi, boga lanceuk kitu si ayah sakan nyokot panci atuh Bibi.